A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ngabungahkeun budak leutik pintu surga geus buka, ngabungahkeun nu hayang ngopi kebeneran dibere, mukana lebar-lebar luar biasa. Nu tadi hayang dahar teh teu boga beas, oh tabang geus muka, tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga. Lamun lamun urang deuleu make mata batin ieu, emang kumaha gitu? Atuh haralayan jelema nu nyelulu fakir miskin teh, ka dieu sia, ka dieu, ka dieu. Lantaran eta muka lawang sorga teh. Ieu lantaran urang mah mata batinna teh pareum, nu kadeuleu mata kasat doang. Atuh aya nu ngahutang ge, wah hutang mah sia. Bawa enak ka aing. Ini sia ka ditu. Hayang aing mah ngalada nu ngahutang, gua mari kita dibayar. Hak hak. Ya ngahutang teh ieu. Hak hak. Tek areuweuh kitu tah ngawarung. Tek aya nu meuleum kitu ta warung. Beuh aing sedih jasa, aing teh pan ieu hayang dahar ka ditu ngahutang ge meureunna ku sebab aing teu boga duit, aing teu dibere. Tah, jadi lain ngabungahkeun, jempitkeun. Secara zahir mah, secara zahir warungnya na mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang-ngahutang teu beunang. Geus pokona mah nu cash bae atau nu ngahutang ge nu diperhatikan bener-bener mayar. Geus aing mah nu teu perhatian kana mayar moal dibere. Mungkin bae ku pelit ka nyana maju tak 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 tahun kabeli motor, tak tak tahun kabeli mobil. Tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kanyerian ku nyana. Paeh ngan sakadar dihisab doang dunia. Henteu boga nyana pangbubungah ka batur. Masya Allah tah lamun deuleu make mata ieu kos kitu, tapi lamun deuleu make mata ieu lain deui. Ayat ieu masih nyaritakeun tentang nikmat ti Gusti. Nu kamari nikmat eta aya dua, hiji nikmat zahir, kadua nikmat batin. Nikmat zahir ieu adalah nikmat yang jasad, dahar, nginum, sare, pake, neuleuh, ngadenge. Dibentukeun ku syariat, daharna sesuaikeun jeung syariat, dedeulean sesuaikeun jeung syariat, dedengean sesuaikeun jeung syariat, bersihan melalui pembersihan syariat. Iyalah lamun teh mah atuh tina hadas kudu wudu, hadas leutik wudu, mun aya cai, mun teu aya tayamum, mun hadas gede atuh junub. Nah iyalah dibentukeun make hukum syariat. Mantak mun teu ngaji teu nyaho cara bebersih bebersih aja. Geus dikitabkeun ku ulama lantaran urang mah jauh ka Kangjeng Nabi teh. Sebab nu deket ka Kangjeng Nabi mah atuh sahabat langsung ningali praktek ibadah zahirna ka Kangjeng Nabi. Sahabat karena tas Kangjeng Nabi teu aya masa sahabat aya ge tabiin atuh haneut keneh tah teu kudu make kitab. Langsung nanyakeun bae ka sahabat kumaha kieu kumaha kieu, nyana ngajawab lagi Kangjeng Rasul waktu anu anu, Kangjeng Rasul waktu anu kieu, Kangjeng Rasul jawabanana tepat. Maot para sahabat tinggal tabiin nyaritakeun tak cak sahabat anu ge kieu, cak sahabat anu ge kieu, cak can aya kitab. Andai katangan didinya berpikir, wah iya bahaya lamun datang ke 1000 tahun yang akan datang. Waduh, berenang mun teu dikitabkeun kumaha urang Cikupa. Aduh, geus acak-acakan cacakan dikitabkeun diacak-acakan. Kumaha urang Belaraja, kumaha urang Jakarta. Nah, ulama berpikir ke depan. Wah, luar biasa datang ke kiamat boga pemikiran ulama. Ya, urang kuari mah ijtihad. Yuk. Mulai di Imam Hanafi, Imam Maliki ngaijtihad, kemudian Imam Syafi'i, kemudian Imam Ahmad bin Hambal. Nah, iyalah anu mudawan, anu diakui bener opat sepanjang masa sampai kiamat. Jumlah keseluruhan 10, nu genep guer mudawan. Opatnya terus diakui geus. Trek, patok. Geus ual aya nu leuweuhan ti dinya. Terus saya datang ka adem ayem make ulama urang mah tinggal ngabongkaran kitab na bae. Cik coba wudu, bongkar pasal wudu, bab wudu. Cik coba salat, bongkar bab salat. Cik puasa, bongkar bab puasa. Cing coba zakat, bongkar bab zakat. Teu kudu hararese, tinggal ngalaksanakeun doang. Ngeunaheun jasa ieu urang mah ieu. Adapun nu sejen-sejenna kadeuna bakal alalakur dengan memakai kias. Nu mantak Quran, hadis, ijma jeung kias parabotna sakitu. Andai kata anu can tertulis kiaskeun kadinya. Nu eueuh kahesean jeung kasulitan ulah sok hese-hese. Ulah sok hese-hese. Tah nu mantak urang mah ngeunaheun jasa kuari tinggal nanyakeun bae. Tah anu ngararaji dengekeun pake, nu teu ngaji engke aya masalah tanyakeun ka nu ngaji. Begitu ditanyakeun ka nu ngaji pohoan, nanyakeun ka nu teu pohoan, begitu bae. Ya urang mah ngaji bae mun anu nanyakeun mah tetep bae. Otak urang mah teu sasenti-sasenti aja. Tuh gitu tah syariat. Tah kuari pembersihan batin ruhani aya pakarna, aya dokterna. Urang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai, kiaina kiai tukang magaan ngaji atau paling ge ditiup ku kiai. Huh. Balik ti ditu tambah peng. Atuh lain ahlina jigana. Atuh nyeri ceuli bakal itu ka dokter, ka itu ka dikorek-korek di THT. Siet. Geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit. Penyakit apa? Batin. Oh, kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu darah. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud penyakit itu bagus, susah yang begitu mah. Bukan ke sini, kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ge motor, motor, mobil, mobil, sepeda, sepeda, aya bengkel-bengkel. Nah ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikum, waalaikumsalam. Di mana sia? Cikupa. Aya naon ye? Berobat kula kiai. Berobat naon tuh? Eta yang meuli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baru duit boga duitna aya 10 juta mah. Diinjem heula bae ya kiai deuk meuli mobil. Kurang Cikupa tolol. Aing deuk berobat hargana lebih parah kiai. Goblok teh kiai. Aduh, tah eta can bisa tah kiai jadi dokter can bisa kos kitu. Encan lain dokter mah kos kitu mah. Santai habek. Kiai kos kitu mah. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon sia? Kula ieu ngeridit kiai. Ayo. Aja teu kabayar. Geser ka kiai. Sugan kiai narima. Ieu mah kiai ge pusing. Aja ngeridit naon motor. Kiai mah mobil. Aduh ieu mah leuwih jero ieu mah kiai. Leuwih jero ieu mah kiai. Tah ieu kiai bangpak ieu mah kos kieu. Lain jagerkeun jelema ieu. Tah eta kos kitu teh ambalayah kiai nu kos kitu kuari. Lain jagerkeun umat ngajeroan. Berarti can jadi dokter ieu. Can jadi dokter keuneun da mah. Tah mah maning diajak kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kieu kos kitu ieu. Can beres tah teu sadar tah si kiai ge cak nyana ngeridit-ngeridit teh halal-halal pugu panyakit eta. Tah ieu lah lamun teu Waalaikum, waalaikumsalam. Kunaon enan sih ka dieu bangun puyang amat ka dieu sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula berjap eta kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teu kukumaha teu. Henteu ieu mah ngan kula mah pangnyageurkeun we hasil kula supaya nemah jasa kula atuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid rejeung kiai. Aing sarua teh kiai. Aing jadi kiai geus kebel. Magaan ngaji saeutikan bae itu nu anyar lobaan tuh. Aing geureuh kurang neangan tukang telu gayuk. Saya teh terjadi teh kos kitu teh eta. Tah ieu ambalaya tah jadi berarti kakarake boga dokter wudu doang nyana. Jadi dokterna dokter zohir doang. Nyaritakeun rukun wudu mah tapis, nyaritakeun rukun salat mah tapis. Ketika nyaritakeun penyakit-penyakit batin, orenganan nyana geus kronis. Teu beres gitu. Tapan lamun keur zaman Syekh Asnawi mah, zaman Syekh Asnawi, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Encana naon geus kanyahoan ku Syekh Asnawi mapan. Geus kanyahoan mantak kurang di zarahan ge tah Syekh Asnawi caringin teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae, hasud bae digunakeun sia, doraka sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Tah eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikum, waalaikumsalam. Hayang kawin nya sia nya. Kawin aja kok kitu. Can ge ngomong. Geus kanyahoan ku kiai ya, geus aing kawin kajian ku kumaha ge. Waalaikum, waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habak ye kebeneran ya. Nyahoeun kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sokon nama ieu kiai aing ka karek ieu. Bila perlu dibere ku aing kiai na nyandung habak ye. Berjamaah eta eta kos kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang kadinya. Set. Ih, atuh hese jeung kiai batin mah lantaran nya mah selalu muntayang ka Allah, tekadna ge, tekadna hubul kholqi resep ka makhluk li izharil haqqi. Hubul kholqi wal mailu ilaihim kitu li irsyadil kholqi nuduhkeun manusia wa ibanihim anil wasawis ngajauhkeun tina panyakit-panyakit was-was jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, "Assalamualaikum, urang jarak ka kiai, ayo, ieu aing teu teu bener aya hate. Yuk urang ka ditu, ayo bareng samobil." Assalamualaikum. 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 Ceng, ai kiai na aya, aya kenal keur nonton bola. Hei, aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Ku riweuh ieu eta datang ka dieu jeung kiai ka kiai kiai keur nonton bola goblok teh kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ye, ya sia heuh, salam alhamdulillah alhamdulillah. Kumaha cara geus? Salageur alhamdulillah. Diuk diuk diuk. Maringan di tengah imah yeuh teh kiai teh. Ieu kagok ieu leuleuh Brazil ye. Kiai tolol goblok teman kiai kos. Rante abang kiai kos. Dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua. Nyaritakeun hutang kiai leuwih leleb. Nyaritakeun kredit kiai leuwih jero. Nyaritakeun urusan hayang katenangan ya kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah ye. Teu karasa ku kiai ari ku batur hayang di kiai-kiai. Lain ku Allah di kiaikeun teh hayang ku jelema. Asal teu disebut kiai we marah. Di mana mang? Goblok kiai kitu. Mamang segala naon teh mah sarua jeung tukang toge. Mang ka dieu mang. Kiai ke naon ka aing kadanan ku mama atuh. Eta bang aing ku jelema yang di kiai orenganan cak Allah mah sia teh lain kiai ku yai sia mah. Tah eta teh eta batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka Abuya ka Abuya Dimyati teh kudu menang nasehat. Nah datang ka dinya neuleuh geus sieun. Neuleuh teh geus sieun. Boro-boro da naon aing sasalaman ditarima tante ya. Sasalaman bae asana aing moal ditarima. Geus aing moal sasalaman. Kurang beusi teh ditarima. Emang kurang itu aing pamabokan. Geus sieun ti heula. Geus sieun ti heula, geus moal aing mah kek nya aing ditireun heula mabokna kakarak zarah ka ditu. Can naon geus kanasehatan. Baheula keur zaman Aang Nu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema sasalaman, ya geer bae ditampili. Cak nu ditu kan asana aing katampiling ye. Asana aing katampiling ye. Tah eta Aang Nu eta masyaallah, jelema ngabaris jeung sasalaman almarhum Aang Nu gentur. Eta kos kitu pagawean henteu mah henteu mah henteu bae. Eta asal jelema tah. Ngan eta ditampiling teh sugih. Sugih, ditampiling teh sugih bener pas ditampiling ku Aang Nu teh jadi sugih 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 aja jelema harayang ditampiling kadinya Pak. Assalamualaikum minta tampiling Ang. Ang seuri bae goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyaho Ang mah nu ditampiling teh orenganan tukang cangkaleng nyana teh ari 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 ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok set di saleter teh dicoceng saeutik, coceng entar ditampiling ku Ang nyahoeun tah Ang nyana tukang cangkaleng ngaleterna teu beres. Lamun urang Cikupang mah beas lah. Nah, Tapi nu joger we. Oh, cek nya berarti aing salah ieu ngaleteran. Nu rapi kuari mah ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku Aang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku Aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadar itu kabeh antri. Lain aing sasalaman, hayang ditampilin kabeh. Aang dah atuh di jero bae. Eta kunaon geus kanasehatan. Ku neuleuk doang ge ka Aang mah geus kanasehatan. Teu puguh teu karunya na ngarokona teh pan ardat anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mah pan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu Aang aya naon ieu tah? Geus loba macem-macem tah eta teh ku neuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong, komo mun mituturan. Kitulah ahli batin. Nu mantak di zarahan ge Mama Satibi, Aang Nu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tah Sultan mah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya, eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Zohir mah geus babari urang asal neangan kiai ti Jakarta bayar 2 juta 3 juta sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo waduh ngabudah geus pokona mah. Eta ngan nyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batin mah nya ge keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit-kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekanan tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunah. Serina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, deudeuhna jadi nasehat, ku kapanggihna bae ge jadi nasehat. Aya jelema nanya ka kiai batin mah, "Kiai teh si badan teu ditembalan, ku teu kadenge." Teu kadenge ye, nya datang ka imah puyang aing nanya teu ditembalan, berarti aing loba penyakit di awak aing. Tobat ah ka Allah. Wah, tobat. Eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan, padahal mah aya sora mobil. Eta pan lamun lain ahli batin mah lain kitu. Goblok kiai aing nanya teu ditembalan, diteluh ku aing sia kiai. Berarti kiai na can aya batinan kos kitu. Awas ya ku aing. Ke ku aing mun kapanggih dia tampiling ka kiai. Lain beda bae tah kiai batin mah lamun teu ditembalan teh, oh berarti aing loba dosa. Lamun aing can aya batin mah, mun can aya batin aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema. Awas ya ku aing sia kiai diseret sia. Beda na teh kos kitu. Nah, ieu hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir, aya nikmat batin. Geus kamari dicaritakeun, ieu mah kelanjutanana. Nikmat zahir, nikmat batin, nikmat batin fokuskeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat zahir jeung papada manusia. Jadi rupa moal keluar tidak hablum minallah, hablum minan nas. Bisa hablum minallah jeung hablum minan nas, soleh ngaranna nu kos kitu. Ku hesena di ngaranan we ku urang Muhammad Soleh. Padahal mah henteu bisa hablum minan nas, nah atuh soleh lah. Mantak teu meunang dimaknaan ge ngaran mah. Ngaran mah teu meunang dimaknaan. Ulah ku sebab ieu teh Mang Soleh, soleh jasa lain kitu. Ngaran tah mah. Nah, ieu hablum minallah, aya hablum minan nas. Urusanana jeung Allah, aya urusan jeung manusia. Nikmat ke kitu ieu, aya nikmat zahir, aya nikmat batin. Untuk melaksanakan hirup supaya selamat di dunia wal akhirah dibere ieu ku Gusti Allah cara jang nyempurnakeun nikmat. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah hiji syuhada'a bil qist. Dua. Jadi urang teh hubungan jeung Allah qawwamina lillah, jeung hubungan manusia mah syuhada'a bil qist. Nomor kahiji urusanana urang jeung Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai para mukminin, wahai para mukminat, Kunu qawamina sing araya aranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg, pohara pisan maneh netepan, pohara pisan maneh teh ieu istiqomah lurus lillahi karena Allah. Oh imina lillah. Eta ku bahasa kitu teh, ku bahasa kitu dijelaskan di dina bihuquqihi, laksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi, wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala, posisi anjeun di mana bae lillahi ta'ala. Anjeun kebenaran kuari teh jadi seorang politik, jadi politikus berarti. Nah, ieu qawamina lillah, jadilah seorang politikus anu lillah. Kebenaran ieu teh ayana di posisi jadi presiden, sing ajeg lillahi ta'ala jadi presiden, nah ulah sok hayang korupsi. Kebenaran jadi menteri ieu teh. Kebenaran jadi gubernur di eksekutif ieu teh, jadi bupati, jadi camat. Nah, qawamina lillah, sing lillahi ta'ala didelekeun ku Gusti Allah kade. Urang teh ieu teh jadi ada bupati di Pemda teh, di berbagai qawamina lillah. Sok kebenaran urang teh bidang ekonomi ieu teh, berarti ekonomi luar biasa kelasna internasional, mungkin nasional atau kelas-kelas desa, tetep bae qawamina lillah. Aing dek dagang lillahi ta'ala ya, sesuaikeun jeung aturan Allah bihuquqi. Ah, aing teh nek lu dagang namun teh urang teh dagang gitu nu perlu ditimbang, timbanganna sing rapi, meuli ngajual, timbangan kudu eta bae. Di zaman jahiliyah mah lain, mun meuli timbangan ieu, mun ngajual timbangan ieu, geus diplot timbangan teh. Mun meuli kudu nu ieu lantaran bakal leuwih, mun ngajual kudu nu ieu timbangan lantaran bakal ngurangan. Lumayan. Lumayan sadim-dimeun ieu teh, lumayan sasenti-sentieun, jang lumayan bae beuleumeun Allah teh. Eta ada tah letter kayak gitu keneh, mun meuli letter nu ieu, mun ngajual letter nu ieu. Ieu mah henteu, meuli ngajual eta bae letterna jeung silahkeun bae ngaletteranana. Ieu mah endek bener-bener lillahi ta'ala. Ulama dagang dibutuhkeun kitu hasil dagangna jang nganapakahan anak pamajikan supaya ieu tentrem hirup teh. Masya Allah bihukuki dagang kitu keneh di politikna. Ah, ieu teh jadi legislatif, jadi DPR, sesuaikeun aturan-aturanna, aturan hak-hak Allah na. Ah, ieu teh aing teh jadi toser di negara teh. Sakumaha rakyat laporan ka aing, naon ieu teh keluhan rakyat, dikemas sing rapi, ajukeun ke eksekutif, ke bupati. Nah, ieu tanda tangan, sok laksanakeun. Geus kitu bae tah. Kitu pokona mah di mana bae qawamina lillah. Oh, aing teh jadi guru ieu teh, didik bener-bener budak teh supaya pinter, nu teu nyahoeun maca supaya bisa, nu teu ngitung supaya bisa. Ayo diusapan, mencarak diusapan mah ku urang teh, eta teh qawamina lillah. Kuari teh urang jadi kiai sing deh, jadi kiai teh posisina dikiaikeun ku batur atau sing qawamina lillah. Sok dari berbagai kelas ieu adalah kurang diinstruksikan ku Gusti Allah, kunu qawamina lil Allah. Eta lamun bahasa kunu qawamina lillah eta kekarak make syariat disesuaikan jeung aturanana. Lamun nyana seorang politikus, sesuaikan. Lamun memang seorang ekonom, akurkan. Lamun memang nyana budayawan, sok akurkan, sesuaikan jeung hak-hakna lillahi ta'ala kabelah dituna. Ah, kuari jadi kiai kitu keneh, jadi karyawan kitu keneh, jadi bos kitu keneh, sesuaikan qawamina lillah. Tujuan adalah hiji bae, mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus beres syariat, naik kuari hayang deket jeung Allah, qawamina lillah na tingkatkeun ku urang. Urang teh geus pasantren aya 15 atau 20 tahunna. Posisi urang baik di pemerintahan atau urang teh dagang atau jadi petani, ja lain kudu nyantri bae jeung lain kudu nyai bae neangan ridho Allah mah di mana ge aya. Ah, aing teh jadi pedagangan, jadi pedagang na hayang, jadi pedagang, jadi pedagang na wali aing mah. Aing jadi pedagang tapi hayang jadi wali bisa. Asal boga anak bae ge moal kebel. Asal awewe anakna, ngawalian nama lain wali. Naikkeun keajegan diri, melaksanakan hak-hak Allah, aya leuwih mantep deui. Ningkatkeun. Kudu boga guru urang teh menjadi kitu pemerintah kumaha supaya nu lurus. Jatuh saeutik raja jadi wali. Teu saeutik raja jadi wali. Dongeng-dongeng ti baheula teh loba raja nu jadi wali. Geus puguh ponggawa-ponggawa nama. Kitu keneh pedagang-pedagang nu jadi wali jaloba jasa. Geus ambalaya kiai nu jadi wali mah asal siap bae ngalaksanakeun qawaminal lil. Mulai jadi berarti kuari mah geus teu kazohir deui kuari mah menuju ridho Allah teh melalui batin. Islam menjadi pemerintahan urusan rakyatna lillahi ta'ala tanpa resep kana dunia jeung pamere. Geus teu bae teu sama sekali. Lamun urang jadi penilik teh mah penilik guru datang ke bawah ningali meneliti sekolah pan eta geus disadiakeun teh duit pan duit eta teh duit haram teh. Balik dibere eta teh haram teh duit kos kitu tah. Nah ieu mah geus lamun jadi penilik teh mah datang kadinya neliti begitu di amplopan apa ini? Hah? Apa ini? Haram. Ya, jangan ya, haram. Saya tidak memerlukan uang itu kecuali 2 kali lipat. Saya gitu geus teh. Pokoknya mah nu penting mah nyana memberikan mau izoh ke setiap sekolah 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 tanpa hayang dibere amplopna. Teh hayang ieu amplopna cek nya. Hayang ge eusina. Hayang. Mulai geus aya-aya kitu keneh mun jadi pemerintah. Naon tugas jana laksanakeun. Bahkan terus diperbaiki diperbaiki nyana bae geula nyana bae. Ulah pikiran batur batin makin dideketkeun ka Gusti kege aya isin asal geus isin bae ka Allah memulai geus asal isin ka Allah bae. Al haya minal iman, isin eta adalah bagian daripada iman. Urang teh lantaran keur teu baroga ka isin jadi jauh jeung Allah. Lamun urang boga isin maka Allah deket jasa jeung Allah. Isin maka mana-mana ge kababawa bae. Isin amat ka Allah salah, isin amat geus ditegur ku Allah, isin amat mun engke jaga di akhirat ku Gusti Allah dijejeleh, isin amat isin. Terus mun di pemerintahan, mun di ekonomi rapi, urang teh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan neangan coba kuari di Indonesia ti Sabang sampai Merauke moal aya sahuntu butuh aja. Moal di pemerintahan mah moal aya. Moal kajian kumaha ge. Kecuali keluar tidinya lantaran Sabang geus jadi naon kitu ngaranna geus jadi piramid mah. So satu kekuatan anu luar biasa mengarah kadinya. Mengarah kadinya kabeh ti luhurna geus triliunan miliaran atuh ka handapna ge sarua bae ngan levelna bae leutik. Hampir kabeh bae. Jadi hese nyaritakeun ku lantaran eueuh aya hiji mah teu kadeuleu eueuh bae geus dianggapna ku urang. Hese hayang jadi wali, hayang jadi solihin di pemerintahan hese bae. Dagang, dagang mah rada aya hiji dua. Ngan kieu dagangna kuduna. Urang dagang ye misalna sembako. Aya gula, aya beres, kopi aya naon aya gitu. Aya di zaman udah datang. Ah kula mah ieu sebenarna mah resep ngopi ngan teu boga duit. Ya kitu mah kula mah deuk ngahutang. Ya, deuk ngahutang sia. Geus teu kudu ngahutang. Dibere ku aing teh. Tah, jang saminggu nya. Eta dagang piwalieun mah kos kitu tah. Dagang teh kudu dicatet-catet gitu. Datang deui. Duh, cenah di imah ieu teu boga beacan masak. Ah, butuhna sabaraha liter sia di imah? Butuhna jang sapoena 3 liter. Nyokot 30 liter jang saminggueun. 10 poe tadi aing. Tah wali tah kos kitu tah. Mulai tah, mulai. Mulai tah. Mulai sabulan geus eueuh raraweui. Geus eueuh raraweui. Yang pamajikanna beuki kuru. Ngawarung tapi kuru. Pikiran ka anu kamari teh sagala kopi, sagala di dieu nu gaweuna geus eueuh dibikeunan. Ieu dagang apa deuk naon karunya ieu mah karunya. Eh budak lewat ceurik bae budak leutik. Ceng, sia kudu ceurik bae. Hayang banggula jeung teh. Mah duit teh. Henteu. Kade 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 kade. Milih hayang kembang gula nu mana? Hah? Hayang kembang nu gula nu mana? Nu ieu tah dibere hiji, embung hiji hayang 10. Cokot. Tah secara dohir mah ngabangkrutan kan? Lantaran nyana mah geus make batin lain make dohir. Ye make hate. Be, budak cerik, kemudian dibere eta kembang gula rep eureun cerikna. Berarti nyana teh bungah jasa ngabungahkeun budak lawang sorga geus muka. Neuleuna make ieu tah, make ieu. Masya Allah. Jelema nu hayang ngopi tah kurang dibere, sia mau duit teh henteu. Ngahutang bah dan pugu mayar dibere, bungahna luar biasa eta jelema. Mawa kapal api ka imah geus kikieuan teh. Alhamdulillah, alhamdulillah cak mana teh cak pamajikan kunaon bunga amat teh nu mere kapal api. Oh, masya Allah, betus bener kapal api na mah. Iya bunga teh tah nyieun kopi tah serudut, masya Allah nikmat amat sabab dibere ku tukang warung batin nu neuleuh lain ieu. Padahal mah secara mata kasat ieu mah eueuh kopi teh rugi, tapi batin masya Allah nyana ngarasakeun kopi serudut, masya Allah. Ngan eueuh rokona cak nya eueuh rokona aing ka ditu deui abak lah. Aduh liwat deui mang kunaon liliwatan bae ka dieu ka ditu ka ditu geus nyieun kopi na geus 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 diinum teh geus ngeunah jasa luar biasa buatan pamajikan kula pas geus ngagulaanana. Haji Ipar liwat-liwat ka dieu bae sesepna. Kula ka utang bae lah cenah. Naon kebiasaanana? Kula mah di Samsu, Samsuna mana? Nu repil apa nu repil? Siap teu boga duit ge repil deui. Geus kitu bae karesep kula mah tah dibere. Cak hate neuleuna make ieu, ulah make nu ieu, nu ieu. Ibu kakunyana, Masya Allah, kang ini matan kopi, beuh tukang warung bager amat. Tukang warung bager amat. Teh jarang ngarasakeun ngeunahna ngopi, bari bari nyanang inget ka tukang warung. Pohara amat ka tukang warung, Masya Allah, luar biasa. Eta ngabungahkeun budak leutik pintu surga geus buka, ngabungahkeun nu hayang ngopi kebeneran dibere mukana lebar-lebar luar biasa. Nu ka tadi hayang dahar teh teu boga beas, bo tabang geus muka, tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga. Lamun urang neuleuna make mata batin ieu, emang kumaha gitu? Atuh haralayan jelema nu nyeleun fakir miskin teh, ka dieu sia ka dieu ka dieu. Lantaran eta muka lawang sorga teh. Ieu kulantaran urang mah mata batinna teh pareum nu kadeuleu mata kasat doang. Atuh aya nu ngahutang ge, wah hutang bae sia. Bawa enak ka aing. Ini sia ka ditu. Hayang aing mah ngaladean nu ngahutang, wah mari kita dibayar. Ha ha. Ya ngahutang teh ieu. Ha ha. Tek areuweuh kitu tah ngawarung. Tek aya nu meuleum kitu ta warung. Beuh aing sedih jasa, aing teh panggih hayang dahar ka ditu ngahutang ge meureunna ku sebab aing teu boga duit, aing teu dibere. Tah, jadi lain ngabungahkeun, jempitkeun. Secara zahir mah, secara zahir warungnya na mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang-ngahutang teu beunang. Geus pokona mah nu cash bae atau nu ngahutang ge nu diperhatikan bener-bener mayar. Geus aing mah nu henteu perhatian kana mayar moal dibere. Mungkin bae ku pelit ka nyana maju tak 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 tahun kabeli motor, tak tak tahun kabeli mobil. Tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kanyerian ku nyana. Paeh ngan sakadar dihisab doang dunia. Henteu boga nyana pangbubungah ka batur. Masya Allah tah lamun neuleuh make mata ieu kos kitu, tapi lamun neuleuh make mata ieu lain deui. Lain deui make mata ieu mah. Masya Allah nikmat anu aya malah mah ye sapoe ieu asana encan sidekah aing mah gararetek hirup ieu encan sidekah ieu. Asana nyeri awak ieu. Mana ieu fakir miskin kudu disedekah. Ta eta teh geus kadeuleuh bae pintu surga. Asal ngabumahkeun we luar biasa. Eta teh budak tah make nu ieu. Tah nu mantak ge, teh kuari geus mulai. Lamun teh mah urang di birokrasi aya jelema anu minta tulung, alhamdulillah rabbil diusahakeun ku aing tanpa hayang imbalan aing mah. Nu dideuleukeunana ku aing mah sorga, bungaheun amat nyana ieu lamun ku aing ditulungan melalui birokrasi emang aing ayana di dieu geus ku aing dilaksanakeun. Plak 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 datang ka berhasil. Beuh. Sugan teh sujud dang nuhun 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 nuhun. Eta secara zahirna nyana nu nganuhunkeun pintu surga muka jang anu kitu nulungan. Selalu kitu jeung kitu bae, selalu kitu kitu bae lamun urang make mata ieu bae moal beres kajen gung. Nah, nu mantak kuari mah kunu qawwamina lil lah, tapi makena kuari geus make batin. Kuari mah geus lobana tutulung bae lah dunya ieu janu loba ge geuningan ditinggalkeun. Malah mah urang maot tek keur teu boga nanaon. Geus eueuh tanyaeun malaikat. Eta mah geus langsung surga bae eueuh tanyaeun ga. Eueuh tanyaeun nya geus ngagoler bae kieu boga imah hiji-hijina ge eta aing mah geus ngaku nya imah mun aing pae los jang sia tah anak nu mana bae nu bila perlu mah nu bungsu bae geus jang sia nya. Geus janu itu geus dibere itu geus basawah geus beak aing abah mah geus boga nanaon ieu imah doang ge ieu kabeh jeung saeusi tah jang anu bungsu geus. Begitu maot teh zet dia supun ka kuburan, malaikat siap rek nanya. Begitu dek dihisab pan eta teh, dihisab teh saminggu urang teh mun mukminin mah saminggu dihisab ditanyakeun salat, puasa, zakat, apa lebah harta. Eta teh ditanyakeun teh, ieu boga sawah nang di mana? Sawah di mana? Eta nu di anu di anu oh beak dijual kabeh. Toko-toko geus ludes kabeh. Imah imah geus dihitung kan bungsu. Boga naon atuh? Teu boga naon? Dicek malaikat deui mah eueuh tanyaeun. Eueuh tanyaeun ieu mah. Pabrik teu boga, sawah teu boga, imah ge teu boga. Ye, imah hampang imah kos kitu. Geus atuh. Nam, naumal arus saya bae saya kos panganten bae eueuh tanyaeun. Coba lamun maot urang loba dunia, pabrik anu, nah kumaha ieu status perjalananna kumaha, status awalna kumaha, di mana dan lain sebagainya. Sawah teh nang di mana kumaha, kemudian toko nang kumaha kumaha, dan lain sebagainya, mobil-mobil, ka sapeda-sapeda kabeh ditanya. Tah nanya nu kos kitu lagi angel. Angel luar biasa. Mantap kula masuk inget ka Gus Dur bae. Gus Dur teh aya jelema keur nyieun kuburan, geus nyieun kuburan tek bae kahujanan, jadi diterpalan gitu. Aya jelema. Jelema keur dagang naik sepeda, so kahujanan, kemana ieu nyumput yeuh? Oh, aya kuburan, kuburan kakar gali doang. Jelema kabeh ararindit hujan gede, jadi kuburan kosong. Si kira aing lamun nyilih di dieu ngeunaheun ieu. Asup ka kuburan kieu. Nya mah ngiuhan. Ngiuhan, malaikat datang ka dinya. Jadi dikubur burungan. Man rabbuka? Cak nyana teh kula mah can paeh. Ngiuhan lo ka ditanya. Ngiuhan kula mah cak nyana teh. Bener dia? Bener. Dolo ieu na ge can can naon. Aduh, geus atuh cak malaikat awal sama. Nyana ngageter-geter hatena cak nyana aing teh diteruskeun gitu. Nah, geus we indit nyana geus hujan geus beres mah. Beres, datang kan mayit mah eta. Set, dia geus dikubur. Malaikat datang di kadinya, nu tadi keneh eta lain cek malaikat nih. Jadi keur ngiuhan cek. Bolak-balik bae eta malaikat. Datang ka kesel ta mayit teh. Kan malaikat bolak-balik bae cek cenah ieu teu nanya-nanya aing. Endahan nyana nu nanya. Malaikat, pan tadi tanya. Lah, sia keur ngiuhan ge. Eta Gus Dur aya-aya bae deui nyen kelakar kok gitu. Macem-macem bae. Eta kunaon eta? Lantaran cak Gus Dur teh cak Gus Dur nu hiji eta ngiuhan ka jero kuburan teu sieuneun lantaran nya nama lillahi ta'ala dagangna. Kitu keneh nu neuk dikuburkeun dikuburkeun ge nya nama lillahi ta'ala qawamina lillah. Geus cara ka malaikat ge teu sieuneun hayang ditanya tungtung nama tah kabehan salamet. Lantaran kabehna qawamina lil eta Gus Dur bisaan bae. Geus ge mah lamun aya kuburan memeh kurang heula ti heula habak. Kabeh salamet kabehan. Ya qawamina lillah. Tah mulai naik naik tah lamun jadi kiai teh mah geus mapatahan we geus teu hayang dihormat, teu hayang disasalamanan, geus teu hayang dimulya-mulya, teu hayang pamerena. Ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae dititipan ku Gusti Allah ilmu ah dek dibikeunan bae selama aya nu hayangeun murnikeun mutiara teh supaya bener-bener jadi mutiara. Kabeh batur teh nganggap bahwa ieu teh bener-bener mutiara teu dibungkus ku kokotor-kokotor sehingga nu narima ge merasa bahwa ieu teh mutiara. Lamun teh mah dikotoran ku urang, urang ngaluarkeun ilmu wudu tapi di jerona ieu teh hayang dibere dikotoran, batur teu ngagap mutiara ka ilmu wudu eta teh. Namun urang nyaritakeun ilmu salat kemudian nyanana hayang dipuji-puji di kiai-kiai, berarti eta geus teu jadi mutiara deui. Mutiarakeun ku urang teh mengabdikeun diri we ka Gusti Allah terus. Makin ka dieu makin mantep qawamina lillah, melaksanakan hak-hak Allah, pohoan ku ari ka dunya, pohoan kemuliaan, pohoan ka keagungan, pohoan ka makhluk-makhluk ngan nu dipake kainget ngan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qawamina lillah nyana teh ngalaksanakeun hak Allah secara total. Salat memehna make rawatib, kitu keneh peuting hudang make fatahajud, kemudian sageus tahajud make tafakur ka Gusti Allah, terus make muraqabah ka Gusti Allah, mendekatkan diri melalui zikir ka Gusti Allah, poho jeung alam sekitarna nu dipake kainget nu nyieun alamna kabelah dituna nu kadeuleuna lain makhluk tapi kholikna. Neuleuh gunung nu kadeuleu nu neuleuh nu nyieun gunungna, neuleuh laut nu kadeuleu lain lautna nu nyieun lautna, neuleuh manusia nu kadeuleu lain manusia tapi nu nyieun manusiana, neuleuh naon bae nu kadeuleu adalah kholikna. Iyalah geus datang kana hakikatna qawaminal lil wali. Itulah kunu qawamina lillah. Saya pisan tah anu qawamina lillah datang ka hakikatna qawamina lillah. Nomor kedua syuhada bil qis. Bari sing araya anjeun teh tanyararasian ka mana nyaksianna ka manusa-manusa bil qisti kalawan adil seadil-adilna. Hartina nu geus diterapkeun ku Al-Qur'anul Karim hirup titah adil. Ketika anjeun jadi saksi, nu disaksianana mah endek kafir, nu disaksianana mah endek mukmin, nu disaksianana mah endek fasik. Ketika anjeun jadi saksi, jadilah saksi nu sajujur-jujurna. Lamun teh mah aya nu maling beuk dibawa ku urang ka kejaksaan dek diputus, maneh jadi saksina, urang sebagai saksi bahwa nyana adalah pemalingan. Kabeneran nu disaksian ku urang teh mukmin, pa ieu teh dek dipotong sakieu. Sekalipun ka mukmin, saksi urang nyana nu maling, nu kapalinganna kafir. Saksian nu jelas nu malingna mukmin, nu kapalinganna kafir. Dibalikan ku urang, nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Urang nyaho bahwa eta nu malingna kafir, nu kapalinganna mukmin. Bedakeun syuhada bil qisti. Ieu mah nu maling teh adi sorangan. Bedakeun sanajan adi, sajujur-jujuran nu malingna adi, nu bakal dipotong sakieu. Ternyata nu malingna teh musuh urang. Musuh urang bejakeun nu malingna musuh. Bejakeun potong. Ternyata nu malingna teh bapak. Bejakeun nu malingna bapak urang. Sajujur-jujurna. Ternyata nu malingna teh ieu adalah bebene urang. Urang boga kabogoh, urang Cikupa kebeneran maling motor, urang sebagai saksina bejakeun kakasihku nyolong motor. Bejakeun bakal dipotong. Ah enggak apa-apa Kak, kanda. Cak awewe teh walaupun nanti dipotong tetap cintaku sejati. Tidak akan berubah karena gara-gara tidak ada tangan. Enggak apa-apa, potong aja udah. Tuh, mana tegarana tegas jasa pada kos kitu. Kabeneran nu maling jeung nu korupsi teh atasan urang, pimpinan urang, bejakeun. Bejakeun korek ku urang teh. Atasan deui, atasan deui, gendreng, gendreng, gendreng. Bejakeun, dibejakeun di kejaksaan teh. Yeuh, atasan maling. Jadi kita urang dititah syuhada bil qisti. Jadilah saksi sajujur-jujurna jeung seadil-adilna. Nah, urang mah pan lain kitu, awalna mah kieu ieu teh. Awalna mah lantaran aya perseteruan antara mukminin jeung kafirin. Ketika dok putuh Mekah, sanggeus putuh Mekah dikuasailah Mekah teh ku mukminin. Aya pembaikotan-pembaikotan terhadap orang kafir sehingga aya ketimpangan. Ieu mah mukmin, ieu mah kafir, ieu mah mukmin, ieu mah kafir. Sedangkan sanagara Mekah keneh. Kakarak turunlah ayat ya syuhada bil qisti. Cak Allah adilkeun di nagara. Pakailah hukum keadilan, hukum Al-Quran. baik ka mukminin, baik ka kafirin. Saat eta teh, saat eta ari mukminin mah loba dibere loyalitas, ari kafirin mah dipersempit, teu meunang ku Gusti Allah suhada bil qisti. Urang mah kuari ye, lamun urang jadi pembela, kabeneran nu dek dibelana teh ieu adalah dulur urang, bebeneran ngabelana ka dulur urang teh. Walaupun salah dibela. Tapi kabeneran itu teh musuh urang. Urang jadi pembelana didedetkeun. Ilmu polisi kos kitu tah. Ilmu polisi mah kos kitu didedetkeun pokona mah. Ta eta teh henteu suhada bil qist. Geus berarti ieu bentuk negara di negara urang, bentuk negara. Ieu mah dek saha bae nu ngeusina, make aturan, ku urang keur carita demokrasi bae. Dek mukminin, dek kafirin. Teu akur yakna melanggar aturan hak-hak negara. Awas. Jadi kudu bener-bener urang teh suhada bil qisti, bener benerkeun, salah salahkeun. Ieu keur carita di negara demokrasi, pake aturan demokrasi. Tadi urang mah ieu teh demokrasi teh kamuflase ngan ngaranna we hungkul demokrasi teh. Supaya ngarasakeun nu handap bahwa itu negara demokrasi. Di luhur mah teu demokrasi. Lantaran aya mah nu aing, kumaha aing we, sia mah sia. Demokrasi teh jang rakyat doang, jang di luhur mah kurang pati demokrasi, kurang doang, kurang. Nah iyalah mata ketimpangan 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 ah henteu suhada bil qisti. Nah iya jadi urang teh kudu lurus jujur. Kuari urang jadi seorang bapak. Boga anak urang teh teu meunang. Anak nu ieu mah ieu dibere mobil, anak nu ieu mah diberena sapeda doang ulah. Anak nu ieu mah diberena sahektar, nu ieu mah ngan saukur 1000 meter ulah kitu. Nu ieu mah dihayukeun, nu ieu mah henteu. Cak anu henteu teh cak anu henteu biasana nu dihayukeun teh pan anu cika jeung nu bungsu. Nu cika lantaran ti heula hayu bae, nu bungsu lantaran kakedohna meureunna hayu bae tinggal anu panengah kos lain anakna. Nya bebe jai kula si anak abah lain. Ulah ngomong gitu. Itu mah nu cikal dibere anu, anu bungsu bere kula mah kos lain anak abah bae. Ulah ngomong gitu sia. Emang sia mah sasamperan. Jawaban. Kebenaran gitu ratakeun panggil anak adik. Kade sia. Abah ieu nek ngagunakeun ayat kunu qawamina lillahi syuhada bil qisti. Nang di mana tuh bah nang ngaji? Waduh, karek kuari bae bah. Sok ngomong gitu sia tuh. Aing kasinggung bah. Kakar gedek bener ya abah. Ya kadenya. Tuh sia sawah nu itu, sia nu itu, sia nu itu akur tah, akur kabehnya. Ulah ributnya. Tuh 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 kios itu tuh kios tuh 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 itu itu. Akur tah kayak ieu imah mun abah paeh bagikeun ku sianya jadi rata. Geus mun meuli motor Mio, Mio 12. Sia Mio nya, tadi sia Mio, sia memeong atuh. Manu awewe lantaran awewe mah kudu dibagi ge setengah, ieu Mio kuduaan jadi kakaknya, ieu nu duaan das ya. Ih batu saurang mah henteu, banjir mah awewe. Jadi ieu mah sanajan can maot tapi make aturan paroid. Tah ieu sudah duaan tah Mio nu ieu nya, duaan tah. Adil tah bapak teh. Kabeh ge anak ge moal demo. Moal demo ka bapak, kabeh ge ngaromong bapak abah urang mah jujur jasa jeung adil jasa. Tadi keluarga bae bisa nerapkeun syuhada bil qisti geus mantep jasa. Geus mantep jasa bae pokona mah. Komo urang jadi lurah, komo urang jadi camat, terus ka dituna jadi presiden. Atuh karasa ieu ku rakyat adil jeung teu adil teh bakal karasa. Jujur jeung teu jujur teh bakal karasaeun ku rakyat. Sakumaha urang di keluarga ngarasakeun sebagai anak teh karasa abah urang teh adil, abah urang teh teu adil. Karasa ku urang sebagai anak. Tah ieu urang coba terapkeun kunu qawwamina lillah, hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa ta'ala syuhada bil qisti, sing jujur, sing adil, seadil-adilna, baik sekup keluarga maupun sekup desa maupun sekup nasional ataupun sekup internasional. Urang kuari geus bisa neuleuh kumata ieu jeung kumata hate. Betapa Israel eta teh jujur jeung teu adil karena didukung ku Amerika. Kabehan dunia nyaho bahwa Amerika tidak adil dan tidak jujur. Nyahoeun kabeh ge. Nyahoeun negara leutik Palestina diambarayakeun kitu ku Israel, didukung ku Amerika. Da kumaha cek Amerika tah mah boneka Amerika. Nyahoeun rakyat teh antara jujur jeung teu adil. Digoreng-goreng Saddam Hussein. Dijore-jore, dinista-nista. Oh, teu meunang aya informasi bagus saat eta teh. Oh, tabloid mah, koran mah, Kitu televisi mah goreng-goreng kabeh ka Saddam. Begitu dar jelema hudang kabeh cinta Saddam di dunia. Bingungeun kabeh ge. Amerika sorangan heraneun aya naonan eta Saddam. Datang ka di Indonesia bae ge berapa ratus mungkin ribu anu dingaranan Saddam. Deres mun gagah mah. Kan teu gagah. Ngaran we Saddam. Eta teh letoy asa. Oh, masalah geus kan itu engkah ku resep-resep ka Saddam. Di luar negeri geus sabaraha ribu nu dingaranan Saddam. Tah eta teh mata hate mah teu bisa dibobodo set bae cinta jasa ka Saddam. Aya naonan rahasia Allah. Rahasia Allah teu bisa dipertanyakan. Kemudian ku urang dijawab teu bisa tama sebab naluri tama isi hati menjawab sorangan. Ketika gitu naon ngaranna Afgan dikirim deui ku Amerika, dikirim deui ku Amerika. Hati urang bertanya-tanya aya naon sih di Afgan? Kekuatan naon sih nu aya di pada tol Taliban? Kok teu pernah mundur, dikirim sekian ribu, kirim sekian ribu. Nu kadenge kurang paraeh, paraeh, paraeh. Kok di Taliban aya naon? Terjawab, oh berarti tekad Taliban mah hidup ini adalah untuk perang. Beus teu meunang neuleuh kafir bae geus jana mah. Ta eta teh hati urang terpanggil ku Taliban mah. Sapira nya mah mamawa kos kitu doang. Sapira mamawa pepeltokan doang. Uyuhan teh ge peletok paeh nya mah ku peletok. Ku daredeg paeh model. Nah iyalah nurani teh bisa urang neuleuh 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 sosok pemerintah, neuleuh sosok kiai, neuleuh sosok pedagang, hati nurani urang nu ngomong jujur, adil, barahan, henteu teu bisa dibohongan tah bokos kitu. Hate urang. Nah iyalah kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Wa la yajrimannakum syana'anu qaumin, ulah ngadorong nyaan ka kabeh kabenduan kahiji kaum, bendu kahiji kaum yakni ka kafir, kemudian ngajurung kana Allah ala Allah ta'dilu, kana yen teu adil ulah ku sebab greget ka kafir kemudian urang teu adil, adilkeun bae deuk ka kafir deuk ka mukminin, ulah aya ketimpangan, ulah aya jurang pemisah di nagara. Saha anu salah ah salahkeun, saha anu bener benerkeun, syuhada bil qisti, jujur sajujur jujur. Gimana korupsi nanti ieu mah lantaran atasan amankeun, ulah gitu. Ieu mah bawahan sikat, ulah gitu. Pokona kabeh tukang korupsi habiskeun. Eta teh kakarak bakalna mantep hirup ngeunaheun nagara tarariis manusia na ngarenaheun lamun urang nuturkeun qawamina lillah syuhada bil qisti bakal tentrem adem lok jinau ngeunah. Ulah aya kajurung ku bendu ka kaum kemudian urang teh henteu adil, ulah tetep we adilkeun deuk ka musuh, deuk ka sudara, deuk ka dulur, deuk ka sejujur-jujurna. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, sing adil maraneh kabeh huwa adil teh aqrabu littaqwa, leuwih ngadeketkeun kana takwa. Man taqwattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun, sing sarieun maraneh kabeh ka Allah, sanyana Allah teh maha uninga nyahoeun bima ta'malun kana naon nu ku urang dipigawe. Pagawean mata kanyahoan ku Allah, pagawean ceuli urang kanyahoan ku Allah, pagawean irung urang kanyahoan ku Allah, ngahaja teu ngahaja kanyahoan ku Gusti Allah, pagawean raga urang ge kanyahoan ku Allah. Urang bergelut di politik, urang bergelut di ekonomi, urang bergelut di budaya, urang teh jadi pedagang, urang teh jadi petani, urang tukang nganggahan ngaji, urang teh guru, pagawean-pagawean urang teh hiji-hijina anggota atau keseluruhanana ieu adalah khabirum bima ta'malun kanyahoan ku Allah. Tuh nu kaliwat nyaho kabeh mantak isin urang sebenarna mah. Lamun urang dilenyep-lenyep mah kudu isin ka Allah jaka kanyahoan bae naon ge. Kanyahoan bae naon keur teg hate urang kanyahoan teu isin kumaha. Tapi kulantaran urang mah ieu beratan ka dunia, Allah na nomor sabaraha meureun sehingga eueuh ka isin. Nu mantak mabok, nu mantak zina, nu mantak maling, nu mantak korupsi, judi, eta teh teu boga ka isin teh kos kitu. Teu boga ka isin. Mun aya kiai nonton bola teh mah kieu we eta keur teu isin ka Allah. Cak Allah teh yai. Cak Allah yai. Pas dia dibere ilmu ku aing, teh kikituan teh maksiat yai. Cak Allah. Tapi ditegur gitu teh tetep bae hore, hore. Cak Allah teh teh ilmu dikamanakeun. Sia ilmu ilmu nyaho ka aing teh, sia teh keur dideulekeun ku aing, cak Allah teh aing neulekeun sia. Beuh mun pake zikir eta hore, hore, woi. Beuh cak Allah teh dicatat ka dirinya ku malaikat teh eta. Allah nyaho dicatat ku malaikat, tinggal ngangsongkeun bae ka di akhirat. Yai goplah dulu. Lupa sama Allah, sebulan lihat bola aja. Cukuplah jangka neraka yainya, lumayan saking. Dek ka mana minta tolong coba orang. Akibat poho ka Allah teh kos kitu tah poho ka Allah teh. Teu inget ilmu teh teu jadi teu ngajamin ka diri urang ilmu. Teu ngajamin ilmu mah, ya kadang-kadang ilmu mah pake pamer. Ilmu mah pake pamer, yo aing, ilmu pake pamer, yo aing profesor, yo aing doktor, yo aing DRS, yo aing kiai. Eta teh sakadar jadi pamer, malah ngajauhkeun diri ka Gusti Allah. Ilmu bisa ngajauhkeun diri ka Gusti Allah. Naudzubillah min. Lamun kumaha teu dipake elmuna. Teh lamun make mah, ih isin amat ka Gusti Allah. Malah daripada nonton TV mending maca Quran ngan deket TV. Bismillahirrahmanirrahim. Eta mah maca bae bismillahirrahmanirrahim. Rame amat naon ya. Oh lu keur di bawah, bek, oh kahareup nya teh mah. Eta teh oh teu asup. Ihdinas siratal mustaqim siratal cak Allah teh tolong sia eta. Duh, buru kanan sabelah ka ditu sabelah ka dieu. Teu beres teh kos kitu tah eta lantaran poho ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'adallahu alladzina amanu wa amilus shalihat. Allah geus ngajanjikeun ka jelema anu iman jeung amal soleh teu kira-kira janjina lahum maghfiratu wa ajrun azim. Allah ngajanjikeun bakal mere hampura jeung ganjaran anu pohara. Naon ganjaran anu pohara anu agung? Wal jannah. Padahal lalagani Allah janji wa'adallahu geus ngajanjikeun Gusti Allah ka saha? Alladzina amanu ka jelema nu iman. Urang iman bang. Geus kena janji Allah ye. Sedengkeun janji Allah mah lain cara janji calo. Calo mah bonen. Allah mah henteu, Allah masih ada ulah ditekadkeun pada yang calo anu di Bojong teh lain. Wa'adallah. Cak urang Bojong emang di Bojong aya kampung bonen malah mah. Wa'ada. Wa'adallah, Allah geus ngajanjikeun ka saha? Alladzina amanu ka jelema nu iman rek lalaki rek awe. Urang teu asup ka dinya. Tambahan wa amilus sholihat, amal soleh. Jasa kieu urang osok salatan jantung usug ge. Osok pe lah salat pokona puasa osok, malah mah bulan Rajab atuh sarajab. Neuleuh batur puasa. Enya mah tuh henteu. Mingguan tinggal mingguan. Pan cenah kieu nyaho teu puasa. Tukang uduk bebeja beak 20 liter. Saha anu ngabeakeun lamun lain urang Cikupa eta. Teu puasa. Teu kudu ditanya hiji-hiji. Atuh tanya bae tukang uduk, tukang sate, ja beak-beak bae. Ada teu puasa. Sakitu ge dibejaan, komo teu dibejaan. Allah geus kajanjikeun ka jelema nu iman tur beramal soleh. Janjina lain sembarangan janji. Lahum maghfiratu wa ajrun. Diberi pangampura, di samping eta bakal diberi ganjaran anu luar biasa gedena, sorga. Di dieu mah ngan sakadar sakitu teh penjelasanana, padahal mah ngeunaheun jasa ka jero hate. Urang iman ka Allah, kemudian urang beramal sabisa urang we. Keur dagang datang waktu salat eureun heula, eta inkiat da pohareusa Allah nu neuleuh. Urang keur tani ngadenge suara azan, kobok-kobok heula, salat heula, bila perlu di sawah bae salat di galeng. Tuh masalah di galeng mau kompas tetep oh iya ka ditu kita. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Eureun heula ngacungna, terus kokobok. Beres itu lain Allah. Sholli sunatan qabla zuhri. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pajul mana pajul? Sawah mah suka deuleuna lain Allah pacul. Tapi geus hebat jasa teh digaleng bisa salat cara orang Arab. Orang Arab emang kumaha gitu. Orang Arab baheula mah lamun ti Mekah ka Madinah teh pun make mobil. Set, eureun nya tengah jalan. Oh, salat. Salat teh sisi mobil. Allahu Akbar. Urang tadi bejaan kan teh ada indu salat. Salat orang tahu. Supir Arab teh kos kitu. Bejaan ke urang. Jadi urang mau salat henteu nya nama. Mata salat juga teh dek naik mobil ka kolong hees. Ya urang mah di jero mobil kieu bae. Ai supir ka mana? Hees. Ta eta teh ulah diantepkeun, baksis. Nya nama lain hees hehehesan. Toel ke urang. Tuan, haja baksis. Oh, khair. Oke. Kata tadi 70 bisa 150 ngajalankeun. Nabrak-nabrak ya ujian. Ta eta urang Arab mah asal waktu salat, geus di dinya bae salatna di dinya. Di dinya. Baheula mah lamun di mana tah ngaranna di Mina dekat Arfah. Dekat Jabal Kurban, sok leumpang, keur baheula mah leumpang hayang neuleuh leumpang. Datang waktu salat, neuleuh urang-urang Arab di jalan salat, Allah boga wudu nya henteu pokona salat teh nya Allahu Akbar. Urang neuleuh pemandangan salat teh babarieun jasa tarapis di Arab mah supir kabeh. Sisi jalan salat Allahu Akbar. Ai di Indonesia mah deket masjid teh salat. Cikupa ka ditu mah komo tah mah masjid tinggal masjid kos musuh bae masjid dia itu. Nah, iya ya wa'adallahu alladzina amanu wa amilus sholihat, Allah geus ngajanjikeun ka jelema nu iman jeung nu amal soleh bakalna dibere pangampura, apa ieu mah janji Allah. Tah ieu dikorek ku ulama. Ieu ieu jelema iman tur amal soleh kok dibere magfirah. Ai magfirah teh isqatus sayiat. Isqatus sayiat teh ngagugurkeun kagorengan kagorengan. Kagorengan teh dipiceun nu aya kabagusanna doang, berarti dihampura ngaranna. Tah eta teh jelema iman jeung beramal soleh iraha tah teh. Nah ieu nu diistilahkeun ima saeutik-saeutik ku Gusti Allah jelema anu iman jeung amal soleh mah dibaguskeun lalaunan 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 pas maot bagus. Aya nu lain kitu. Aya nu jore bae jore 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 bae tapi tetep bae nya mah tah. Ai iman ieu salat mah salat bae ngan saukur iman jeung salat bae ngan kadituna mah abrut-abrutan abrutan ngan kulantaran nyana aya amal soleh. Utama nama ieu teh salat puasa mun waktu haji nya geus hisab haji zakat sakitu bae nu lain-lain mah maksiat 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 moal aya hampura atuh lamun eueuh maksiatan pan eta hampura teh maksudna mah ngahampura maksiatna. Tah anu teu boga anu teu boga maksiat mah tuh geus teu keur dicaritakeun magfirah emang geus ka magfirohan. Ieu mah nyana iman salat tapi maksiatna loba tarolah kiai nonton bola lah model kos kitu. Atuh komo nu lain kiai mah. Tarohan segala rupa tolol. Ah ieu teh endek. Tadi abrut-abrut sabulan deui teh sabulan deui, sabulan deui maot dibere nyengseng mangseng ka Gusti Allah, dibere embung maksiat aya nu kitu. Dua tah anu tadi mah saeutik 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 waktu maot eueuh dosaan. Aya nu dosa-dosa dosa sabulan deui dibere tobat anu beneran ka Gusti Allah. Kaduhung jasa ka Gusti Allah teh. Duh ieu lalampahan teh diri hampura. Ulah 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 naon kitu ngaran cangsaya ieu teh lahu magfiratun cak Allah ieu. Jadi urang teh bakal dihampura teh sing gede hate cak Allah. Cak nu boga dunia jeung nu boga urang. Asal iman, amal soleh, magfirah aya. Sabulan deui ka maot, cak eueuh. Tiis bangona, leuleus bangona, adem bangona. Cak sabulan maot geus eueuh dosa. Aya nu lain kitu. Dosana terus bae mah. Dah muriang bawa ka rumah sakit, goler ka rumah sakit ya. Aduh, yang geus teu daya teu upaya cak daya hampuraan ka kabeh nya bisi mah ngaranna ge atuh muriang ieu kembang pae pan muriang hampura ka pamajikan hampura ka anak hampura ka tetangga hampura kabehan padahal mah isuk teh pae tah sapoe deui ka pae dibere magfirah ku Allah lain lalagaan pan kamari mah main bola keneh. Main bola keneh. Ulah gandeng-gandeng bisi kadengen kudu sok main bola. Sapoe deui ka maot dihampura ku Allah pan aing geus janji sia teh iman jeung amal soleh atuh janji aing dipikamanhakeun cak Allah. Pacak aing ya lahu magfiratun geus dihampura paeh sorga. Ya Allah ya Rabbi. Mata cek kula mah maning istiqomahkeun main bola habak. Ya Allah geus janji ngeunaheun jasa ngeunaheun jasa. Aya nu lain kitu. Lain kitu ya mah. Ah jore bae terus dimuriangkeun ge disiksa ku Gusti Allah. Lantaran nyana teh geus luar biasa ieu mah. Naon kitu ngaranna? Maksiat pohara jasa ka Gusti Allah. Pas deuk dicabut nyawa ku malaikat. yaitu Israel. Set. Cak Allah Israel, eta mait geus dihampura ku aing teh jelema budak. Dihampura, dihampura. Iraha tobatna, urusan aing tah mah. Di mana cak malaikat teh balik kikieuan ge nya teh balik kikieuan. Set set set. Heuh bari narik. Dihampura cak Allah teh. Iraha ngahampurana Gusti. Ya iya iya. Bukuna ge ieu di dieu jorek kabeh. Aing dina Al-Qur'an. Tu wa'adallahu alladzina amanu wa 'amilus solihati lahum magfiratun, aing isin mun teu ngahampura. Masya Allah, mata kieu bae talar ieu ayat ieu. Ayat ieu bae talar. Ketika orang di akhirat tak talar, Gusti, mana pangampura Gusti? Pan Gusti janji. Emang sia talar Quran henteu ngan saayat doang. Ngaji di Cilongok kabita jasa ieu. Ayat ieu mah ku kula ditalar bae jangka Gusti besi Gusti siksa kula. Lamun kula disiksa berarti Gusti pembohong kelas berat. Pan sia ka aing kitu amat. Aya eta ayat teh dikamanakeun? Pan cak Gusti wa'adallahu alladzina amanu. Allah ngajanjikeun ka jelema nu pan abdi iman ka Gusti. Gusti teh pangeran. Wa amilu solihati atuh pan abdi salat. Sanajan sok kodog ge sakapeung atuh salat teh pokona mah. Ya teu husu teh mah urusan husu mah urusan kula teh mah. Ngan kula mah salat bae pokona mah. Pan cak Gusti lahum magfiratun. Embung kula mah kudu dikanarakakeun. Terus mawa bendera eta demo ka Gusti Allah. Anti neraka. Ayat-ayat di dinya innal ladzina amanu wa amilu solihati lahum magfiratun wa ajrun adzim. Dipasang punyana sakumaha demo ka pabrik. Cak malaikat di kamar ini demo ka Gusti. Demo naon embung ka neraka lantaran ieu tak kula iman jeung amal soleh. Aduh, atunya anak bebeja cak malaikat. Kumaha ieu Gusti? Iring hawa ka sorga ka ditu. Ieu lain ayat. Geus ieu mah kudu ditalar bae ieu mah ieu. Bila perlu urang paeh, urang paeh. Ayat ieu asupkeun ka kantong ka dieu. Kabeh malaikat. Ieu pohare kabita jasa ieu. Kabita jasa. Pokokna mah Allah janji, sedangkan janji Allah mah lain janji manusia, lain janji makhluk. Khalik pan ieu mah ngabungahkeun ka urang, ngajanjian ka jelema nu iman jeung amal soleh. Wadan hasana, janji anu para bagusna, bakal lahum magfiratun, hampura bae gasin, kajeun kuku bage nu petot ke dihampura bae. Alhamdulillahirabbil alamin. Di samping eta atuh geus dihampura mah geus dikamanakeun, wa ajrun azim, dibere sorga. Nu matak ulah suuzon we ka jelema Islam mah, ka jelema iman mah, kajeun nu kukumaha ge ieu teh penghuni sorga. Titik. Geus sakitu. Nu kukumaha ge ka sorga bae. Geus we sakitu lantaran aya ayat ieu lain lalagani gede jasa jeung bedas jasa ayat ieu mah ieu. Cek kula ge ayat ieu mah talar we, kajeun ting kulhu teu talar ge ieu bae ieu. Ieu bae ieu bae jang ka Allah ya. Sabalikna walladzina kafaru wa kazzabu biayatina. Allah ngajanjikeun ka jelema nu kalalupur jeung nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Teu percayaeun ka Al-Qur'anul Karim, teu percaya ka Gusti Allah, kafir, Kristen, Katolik, teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Konghucu, teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Protestan, teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Hindu dan lain sebagainya teu percayaeun pangeran teh Allah, pajar lainna Allah ieu langit bumi katut eusina teh nyeuna. Kubur wa kazzabu bi ayatina, ngabohongkeun ka ayat atawa iman ka Allah ngan bohong, ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka ayat riba, ngabohongkeun ka Gusti Allah teu percaya ka ayat-ayat bahwa yen anak angkat teu meunang warisan, teu percayaeun ka ayat bahwa anak awewe mah setengaheun daripada lalaki atawa lalaki dua lipetan daripada awe, teu percaya teu make nyana. Teu make kana kajujuran-kajujuran nu dijelaskeun ku Al-Qur'an Karim. Ngabohongkeun ngaranna. Tah jelema nu kos kitu mah ieu ulaika ashabul jahim. Tah eta mah jelema nu kos kitu adalah jelema penduduk-penduduk neraka jahim. Nauzubillah min zalik. Pokokna jelema iman amal saleh surga. Jelema kafir bohong ngabohongkeun kana Al-Qur'an neraka. Sakitu bae geus. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa Abu Daud lan ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud anna Rasulullah ing satuhuna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol Iku ngucap Kangjeng Rasulullah lapad inna saida liman jannabal fitan. Satuhune kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadoh maning pirang-pirang fitnah. Inna saida liman jannabal fitan. Satuhune kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadoh maning pirang-pirang fitnah waliman tulia dan kade wong kang den coba yaman fasadaro maka sabar ya siman fawahan maka rugi temenan, fawahan maka rugi temenan ay hasratan liman basyaral fitnah. Wahan tulis di sisina ay hasratan liman basyaral fitnata. Nunggu ngaji Bukhari mah nyaho besi nunjan. Fawahan ay hasratan liman basyaral fitnata wa sa'a fiha. Riwayatkeun Imam Abu Daud sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios yen sanyana jelema bahagia atawa kebahagiaan maksudna eta tetep ka jelema nu ngajauhan kana pirang-pirang fitnah. Di zaman fitnah urang ngajauhan fitnah bahagia. Sakali Kangjeng Nabi nyarita yen sanyana kebahagiaan tetep ka jelema nu ngajauhan fitnah. Fitnah keur sumarambah nyana menghindar tina fitnah. Bahagia ka jelema nu dicoba ku Gusti Allah fasobaro maka sabar eta si jelema. Sawahan bakal rugi pisan jelema anu ngalaksanakeun fitnah. Rugi luar biasa jelema anu milu-milu dina jero fitnah. Kuari zaman fitnah, kuari teh zaman fitnah. Teu puguh teu karu ekonomi diribakeun, urang tahan sama sekali dengan sistem Yahudi, sistem kapitalis. Urang nahan tidinya teu milu, bakal bahagia di akhirat. Bakal bahagia kajeun teuing aing mah teu naik motor ge daripada aing motor nang ngridit eta teh geus dihalal-halalkeun ku teu hayang aing mah pokona mah fitnah sama sistem kapitalis sama kos kitu mah aing ti leutik ge nyaho. Bang ke Sumarambah ti mimiti kelas internasional kan kelas nasional ka kelas bawahan bang keliling loba jasa. Dah hayang aing mah lantaran teh mah fitnah obar riba kos kitu kajeun teuing aing mah dagang saya aya daripada aing make duit bank, daripada di akhirat aing dikerebekeun ku sabab aing make duit bank meuli mobilnya di imah tapi di akhirat dibeuleum teu hayang aing mah. Tah eta jelema bahagia nu ngajauhan fitnah. Keur carita perekonomian, carita perpolitikan. Teu hayang aing mah kudu jadi kandidat di partai lantaran eta mah partai teh lain ngagugulukeun agama, teu hayang aing mah ngajauhan ti dinya. Henteu aing jadi kandidat mah, dek jadi dewan misalnya ento. Ngan didatangan ku kandidat, itah itu ngaiklankeun. Dibere duit, bohong aing mah. Eh dieu teh bari dicokot ngaiklankeun ento. Goblok beureum mah. Ulah henteu bae aing mah ngajauhan teh nya bung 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 kita anu anu ih abdi mah teu isin jangan ngomongna gitu bisa. Kita ieu mah ala kadar we dina puteran kadua lah supaya ngadoa atau ngomong saeutik mah ngomongna kumaha aja teu bisa kunaon mah sakola ge SD ge teu tamat. Henteu lah teu bisa ieu coba aya duit lumayan deh aya 40 juta embung lah embung embung kula mah. Aya duitna mah ditinggalkeun mah teu masalah sih. Ngejauhan ada tina fitnah gitu. Dol aya kandidat gitu bupati. Gitu nyada dijadikeun tim sukses atawa kitu pilkada atawa kitu wali kota atau pilgub didatangan gadis. Aduh kula mah teu bisa ieu mah teu daya tuh kaya ngajauhan geus kieu geus kitu geus kieu geus diajak di organisasi geus embung. Lain teu paham ngadukung jasa insyaallah soal milih mah kudu aya ngan ai kuda kudu ancub-ancub eungkeuy-eungkeuyan henteu ieu mah fitnah teu puguh lantaran ieu eungkeuy-eungkeuyan teu puguh dimaksud ka dintuna. Ngajauhan bae kajeun teuing teu dibere mobil teu dibere motor atau teu dibere duit tapi nyalametkeun diri nu penting mah di akhirat bahagia. Tak eta nu calon pisorgaeun mah kos kitu. Tak eta kos kitu boro-boro rakyat ieu kiai ge ustad hese jasa yang mereket dina kos kitu teh hese jasa hese jasa. Luar biasa hesena. Tah ieu jelema nu bahagia mah jaga di akhirat, jelema nu ngajauhan fitnah. Sanyana jelema nu bahagia, jelema nu ngajauhan tina fitnah, jeung jelema nu dicoba tapi sabar. Cobaanana dek dibere duit, dek dibere kendaraan, dek dimomoy ieu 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 ieu, dek diorbit-orbitkeun, tetep bae sabar, teu hayang luhur, teu hayang maju, teu hayang masyhur, teu hayang sugih, isin ka Gusti Allah. Sabar, eta lah jelema nu di akhirat bakal bahagia. Sawahan lamun jelema ancup dina fitnah, ngilu eungkeuy-eungkeuyan di jero fitnah, hasratan liman basarul fitnah, rugi anu luar biasa bagi jelema anu milu ansub dina fitnah wa sa'afiha. Ya kuari hese jasa nu teu milu dina fitnah. Nu teu milu dina bab riba bae heulanan sacikupa bisa dihitung ku jari. Nu teu milu bae urusan tina perbankan, pengusaha nu teu milu dina urusan bank bisa dihitung ku jari. Nu teu milu engkeuy-engkeuyan dina politik anu keur merajalela. Lantaran politiknya teu beres, teu milu di dinya bisa dihitung ku jari. Ketika urang geus aya di jero pemerintahan nu teu korupsi bisa dihitung ku jari, bisa dihitung ku jari. Jadi guru sakitu hesena korupsi masih bisa keneh bae. Menyalahgunakan duit-duit saeutik pisan anu henteu menyalahgunakan bisa dihitung ku jari. Jelema nu bahagia teh nu bahagia ngajauhan tina fitnah eta, tina fitnah perpolitikan, tina fitnah perekonomian, tina fitnah perbudayaan. Atuh jaga hararese kuari mah. Urang hayang maju saeutik lamun henteu melibatkan diri di bank moal bisa. Komo urang boga pabrik teu make duit bank moal bisa. Urang hayang gede ieu teh usaha teh tanpa make duit bank moal bisa. Cak omong sompral teh mah aya hiji dua doang anu bisa mah. Kitu keneh tani deuk teu make duit bank hese kajen ku kumaha ge. Tah ieu teh urang mah kajen teuing teu milu lah, di perpabrikan teu milu lantaran make duit bank. Tidak perwarungan, pertokoan, pertanian dan lain sebagainya. Henteu aing mah ngajauhan. Dina perpolitikan henteu aing mah, perorganisasian ge lantaran henteu ngagugulukeun agama henteu aing mah. Eta lah nu bakal bahagia di akhirat. Dicoba ku Gusti Allah berbagai cobaan tapi nyana sabar, salamet bahagia. Eta geus dibere nyaho ge ku Gusti Allah kitu tak keur ngaji bae, leupas ti ngaji mah atuh ka ditu deui bae. Sakumaha kebo kaluhana leupas, ungkug-ungkugan bae geus. Teu nyaho ieu kaluh dong kitu ngaranna, ieu pare saha, tanduran saha, ngagubrus gubrus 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 gubrus. Masya Allah, ai keur ngaji mah nyana merenung we, nya. Masya Allah, nya. Aing ieu nu geus ieu. Geus aing deuk geus dah, geus datang we ka imah aya deui babaturanana. Kumaha ieu perkembanganana kumaha? Geus aya danaan ieu mah, geus aya. Kamari mah ngaji aing deuk tobat. Gede danana. Tuh lumayan. Malah mah aya fasilitas di saeutik naon anu. Heuh, siap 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 siap. Gede hate leutik mah jada teh bertolak belakang. Hate leutik mah ieu teh aing nyaho ieu teh kos kieu teh teu beres lantaran teh dah milu deui ka ditu. Tah ieu saeutik pisan nu matak di akhirat saeutik pisan jelema nu bahagia lantaran teu milu kana fitnah. Engkeuy engkeuyan dina fitnah bae bahaya. Cak anjeun pawahan. Pawahan teh atuh cilaka. Ka saha cilaka teh? Liman basaral fitnah, ka jelema nu milu-milu ngalaksanakeun iring-iringan di jero fitnah. Fitnah kapitalis, fitnah kitu. Ah, geus macam-macam berbagai fitnah fitnah fitnah. Nu kamari geus dicaritakeun tina berbagai pembunuhan dan lain sebagainya, urang bakal aya di dinya di jero fitnah eta wasafia jeung nu ngalaksanakeun di jero fitnah. Wan cek Kangjeng Nabi wah rusak cilaka. Eta lamun geus dicaritakeun kitu ku Kangjeng Nabi geus jelas jasa Kangjeng Nabi ngajauhan kita salamet bahagia, milu jeung kita cilaka. Tinggal urang bae balik ka imah ngahenen bari ngarokok. Ieu kan nu calonna dulu. Nu calonna dulu. Aja lumayan bebereana dia aduh. Ayo teu gerak kumaha. Ah, sederhanakeun we datang heula ka kiai ah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon ieu musyawarah kiai jeung selpon-selpon. Aya naon? Dulur gula di calon, ieu kula asupan ka babawasan teu doana we ka kiai. Doakeun ka kiai mun bisa mah kiai ngariung ka ditu mungkin nya. Ku kula dijemput lah kiai. Tah goblok tah jelema anu sok ngundang kiai ngariung di bidang kos kitu tah eta nu goblogan mah eta tah. Kiai na daekeun atuh goblogi goblok atuh kiai na ge. Tapi kiai nu pinter mah henteu. Datang mah datang we ka dieu ngariung atuh ngadoakeun lagi ngadoakeun salamet bae nya mah henteu maksud ngadoakeun. Mudah-mudahan di partai nyana menang ditangtayungan ku Gusti Allah aya kajembaran dina partai. Amin amin. Belon tak kiai nu kos kitu tah. Aing kitu mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah. Salamet dunia jeung akhirat. Andai kata atuh ieu pencalon bakal pisalameteun atuh menangkeun Gusti, kira-kira teu pisalametkeun elehkeun. Cak nu calon si sial bareng. Aing geus sabaraha puluh juta ieu. Aduh ah kitu amat ceblek ta kiai. Ngan ega gede nama Gusti lah mending dielehkeun we lantaran zaman fitnah. Pan eta dulu tolol si kiai kiai diondang ka dieu goblok atuh. Ulah kiai kos kitu atuh. Kiai anu hayu-hayuan kitu tah. Eta kiai na bae sing pinter urang jadi kiai ngadoakeun kitu. Jadi ondang ka ditu kitu teh naon ka pabrik. Kiai diondang ka pabrik tentang ngadoakeun. Nah, ulah ngadoakeun si Encek. Mun ngadoakeun si Encek doraka. Urang ngadoakeun urang mudah-mudahan urang kabehan salamet amin. Mudah-mudahan atuh karyawan anu Islam salametkeun amin. Nu teu Islam mah modar amin. Jeung bos-bosna. Nya mulai daekeun nya aja emang ka pabrik teh hayang diondang deui. Hayang supaya diondang deui kumaha nya ngeunahkeun pannyana. Diondang ku camat teh camat na diangkat-angkat pun mudah-mudahan Pak Camat ditangtaiman ku Gusti Allah padahal korupsi. Tapi hayo bae pan kos kitu. Mudah-mudahan Pak Camat dibere kejembaran jeung mudah-mudahan dibere balalager mudah-mudahan hoyuh bae henteu kieu mudah-mudahan Pak Camat urang lantaran korupsi sek ku galedeg. Aduh, Masya Allah. Tah ieu lah sakali deui saur Kangjeng Nabi catet di jero hate. Tanamkeun baik-baik di lubuk hati supaya berkembang setelah ditanam. Bahwa sanyana kebahagiaan jelema nu bahagia, jelema nu ngajauhan fitnah, jelema nu bahagia nu ngajauhan fitnah, jelema nu bahagia, jelema nu dicoba sabar, jelema anu cilaka, jelema nu abrut-abrutan milu di jero fitnah. Mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun ku Gusti Allah, dijauhkeun tina berbagai fitnah sehingga urang ku Gusti Allah dibere kajembaran tur dibere salamat di dunya wal wallahu a'lam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqin wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.